Isnin. Luncat kana cai ti gujubar. Mun dihijikeun hiji-hiji dua luncat kana cai. Wahid, wahid, si Isnin ti gujubar. Eta basa Arab. Cik basa Arabna buku. Hada kitabun hadihi kurosatun. Apa eta mah? Buah-buahan alpuket. Misal aya alo aing. Bahasa Arabna jeruk. Allah wargina kene alpuket. Jeruk jeung alpuket we duluran menya urang musuhan. Menya urang ngewaan. Menya urang geuleuhan. Sirikan pilihan gaulnya. Jeruk jeung alpuket ka duluran pan. Ulah eleh ku jeruk. Cik calana soek bau beri hapeuk. Lungkeun kana beungeut sia. Atau bau heueuh mentakna. Mang beli es kalap pamuda. Bahasa naon? Bahasa Arab. Ieu panjang euy. Mang beli es kalap pamuda di Arab, bau es kalap pamuda. Aya ge jus onta. Ngan kade mun nginum jus onta kudu loba nginum makal ceherang. Aing pernah nginum jus onta rusuh teuing malang awi dina beuheung. Nah aya awina beuheung, heueuh onta di jus jeung kandangna meureun. Awina malang di dieu sampir modar aing. Mang meuli es kalap pamuda. Tah. Keun bae pan diudag durasi. Geus kabiasaan pojok si cepot 20 menit aing teh kieu. Bener. Arina beuh loba koma jeung eureun ari ngomongna yo. Bae nya hampuraeun nya. Heeh. Kana dari koreksi mah kudu ulah teh perlu ulah nepi ka tengah dengge koreksi. Bisa membangun we pon. Sial membangun we ulah di dasaran ku ngewe nya. Tanya ah di dieu lagi mah. Heh ngewa. Sugan teh geuleuh. Mang meuli es kalapa muda. Eta lamun ceuk ilmu tajwid mah nya eta ihfa. Aduh. Ari ihfa teh ngahieng. Oh berarti mun ojeg natanyakan ngahiyang eta ihfa, eta mah surung goblok teu kuateun. Lain ihfa, aduh aing ari ngobrol jeung otak redangkal teh kieu eta euy. Ihfa mah nun mati. Nya ngahareupan mayar SPP budak can aya duit, ngahiyang kana hulu teh. Pikir ku sia. Lenglengan. Heeh. Nun mati yang harapan bulan puasa wah acara dah liur atuh ngahiang. Mang meuli es kalapa muda heuh mun diinum kol-kola. Nyaeta dipantulkan. Juga kul hu Allahu ahad. Jadi mang meuli es kalapa muda ih pa jeung kol-kola. Mang tarok kalapana ala caina. Pas diinum kol-kola. Regote. Regote. Lekike. Pas mayar duit receh ceringek. Gelasnya apa beus tangek. Kol-kolah kene. Hebat aing atuh. Hok bahasa mana deui aing? Inggris wah, komo Inggris mah. Ladies and gentlemen, nu geulis ngemil permen. Good night, good afternoon. Sarung tikait kana roda bihun. Sok, I no smoking naon hartina? Pom bensin. Nah, pom bensin. Deuh leuh ku sia. Diunggah pom bensin aya tulisan no smoking. Hartina no smoking teh pom bensin. Apa no teh tidak? Oh, tidak berarti tidak boleh meuli bensin aja liken. Eta berarti intina mah. Hebat. Aing atuh. Ai singkatan WC naon eta sebenarna? Ari W na teh welu, ari C na teh ciriling. Jadi welu ciriling teh kudu wayar sebenarna mah. Ciriling weh kana elep di ini teh. Mah kamalinaan teh. Lir pentra. Barang astra jeung ada wala sempah ka piguyon. Sapraptane pun aletan denawat di negara Batam Merah no dipimpin langsung ku Patih Salti Mundra
nyaeta anu nampi pancen ti Prabu Anom Gurawangsa kanggo maling Dewi Kunti Nalibrata. Dina waktos ieu kasasar ka ieu patempatan kalawan tika tebihan nyawang Astra jeung sareng Dawala kitu kayanana. Suara naon, Ah? Suara Ipa jeung weh ngahiang tadi. Lain ngahiang eta mun kitu mangalahker. Hei, Kisila. Duh, saha weh? Kisila. Weh, sanes abdi mah Kidawus. Abdi Kitaro Mulan. Ulah kaget ye kaula ye. Wala dia balantam tamat di nagara Bata Merah. Ah, ah cilaka ieu mah. Nah, nu nagih ti toko material juga nama. Rek nagih bata kandu beungeutna merah cenah kitu. Ye, da aing mah rumah nganjuk bata. Mun nganjuk ka deudeuh kamari pernah. Ulah kaget Kisila. Penjir. Aneka. Lawan, eh? Lawan, siun. Lawan, siun. Hehehe. Sa grup ning euy. Mal lagu naon opie kararangge? Kararangge naik naon? Naik cakal asem. Aduh. Aduh aing euy. Aduh kana naon? Duh. Neh onye euy. Au. Tempoan bisi ngariukan waluh. Mana waluh kasadabi si waluh naik anak kucingan. Heeh. Teuing dah. Au. Kudu dipelek wae. Bersihan kayaknya. Naon sih anu leungeut? Bisi rek dipel sakalian. Bogo ada banget aing teh golodog, teu nyeta juga plang katingali wae mun. Jika baliho. Au. Eh, sebenarnya ngadiuk naon? Ari pek burut kegencet euy duh. Nah, cing. Da kitu atuh si eta panyakit burut teh batu mah dioperasi, der dihamplas ya mah. Ameh naon dihamplas teh? Bu ameh herang. Herang teu boro-boro lecet teh bubuh mah. Hmm, coba eta jalma kalah ka ngarobrol. Aya tamu diantep kalah ngagosip we duan. Hei Kisila. Dan. Saha kakasih teh? Abis we sih. Ngaran saha? Oh, abdi. Heuh maneh. Anu nami abdi heuh ngaran maneh? Namina anu panjang anu pondok. Heuh anu pondok we ameh aya keur nyalukan. Anu pondokna nu ti indung nu ti bapak. Anu ti indung we teu naon. Indungna indung asli, indung tere. Indung tere, indung tere nu dipamanukan di Pagaden. Nah goblok loba-loba ti indung tere, da bapak aing mah seueur truk truk we. Heh. Nu balik sia-sia ngaran teh. Ngaran abi teh mimitina de tuntuna i. Deni tah bener. Salah goblok teh sia mimitina de tungtungna i heuh saha cepot anjir goblok mun jauh sia teh berina ge ngaran eta nepi ka tanpa daksa kitu batur mah ngaran teh nu alus atuh dokter Andes Dedi Halimi tuh Kiai Haji Tatang Maja.
tuh lengkap tuh hitungnya teh. SPD betul mah sarjana pendidikan di mah lain. Sepeda. Yo. Ieu mah naon ngaran teh anjir cepot hey. Kabayang lah mau jadi camat si eta. Selamat datang yang terhormat Bapak Camat Dr. Andes cepot anjir teuleuh deh. Amit amit aing. Wilujeng Sumping Al Mukarom Bapak Kiai Haji Cepot lah teuneuhun. Teuneuhun. Nu tukang sahangaran abdi kulan nu katelah mah Afgan. Anjir Afgan orang nyol kitu. Ponokna Afgan, panjangna Afgan Maghrib. Adan blog eta mah tu teh. Adan asar sakedeung deui. Ngaran teh Cepot. Ngaran bapana pasti leuwih ancur ieu. Heuh atuh anakna ge taun kaluaran anyar goreng kumaha bapana. Ari bapana saha ngaranna? Alek. Anjir, alus euy. Oh indungna meureun goreng ngaranna. Ari indungna saha ngaranna? Sabrina. Di lembur aing mah da ngaran anak teh kumaha ngaran indung bapa? Anak bapana Ipan, indungna Cici, anakna Panci. Tuh. Indungna Ran, bapana Tatang, anakna Rantang. Bapana Abas, indungna Kokom, anakna Baskom. Bapana tukang kendang, indungna Sinen, anakna sakola SMK. Tuh, cek aing oge. Ieu mah meni tanpa daksa euy ngaran teh. Meni cepot tapi kau auraan gitu eta ngaran. Bade angkat ka mana itu? Oh kieu teh euy. Ngeunahkeun ngaran kaula Senopati Goraden Tati Nagara Batamera. Itu balad aing dipimpin ku Ki Pati Salatimondra. Nyeta nampi pancen bade ka Mandura itu. Hei kada atau kada bejaan. Ade ulah bocor Rusia kan. Ulah ka bocor Rusia bisi teh saingan dunung. Saingan dunungan ulah maru itu maru. Di marueun. Maru naon sih teh? Marukankeun. Marukana. Lain maru teh. Jadi ieu teh pasti rek ngilu sayembara. Lamun di bejaan kan berarti saingan beuki loba. Terus mun saingan beuki loba, panggung mah kabagian. Rejeki jeung jodoh diatur ku Allah. Lain diatur ku Mang Jajang secicing. Ampun ding. Sumurah pasrah hirup mah teh. Keur naon ku Abah unggal panggung aing kita sumurah pasrah. Ning sumurah mah ingit panggung bulan ieu sarua. Da siapa tukang ngarebutan we ti batu urang tuh. Heh. Afgan, lan. Aduh. Nelah si eta Afgan. Ieu teh kekasih teh saha? Atep. Atep naon? Atepot. Kaula terek ka nagara Mandura tapi teu apa jalan kudu ka mana ieu teh? Oh, nya ka. Sugan anjeun apa? Bade naon ka Mandura? Urusan aing eta mah. Apa mah apa ngan hayang apa heula urusan dirinya ka Mandura rek naon? Ngan mah dibeja-beja sing apa ge? Da jeung bapa abi tong sok beja-beja bisi cicing comel. Apa teh comel? Naon anu ngucur geuning? Eta mah oli mesin atuh nu kitu mah. Kaula teh kautus ku raja kaula. Prabu Anom Gorawang sanye tepi ke nyulik Dewi Kunti nali brata. Elat del. Sok. Teride ah lebar eh. Naon? Kening eta nyaan pada maling. Dewi Kunti nalian maneh. Nali brata. Wajar gitu mah ente musuh jeung saya tuh. Nah naon mana urusan jeung Kunti? Tah pisalakeun Kunti berarti teh ieu. Nu ngapo SMS-an teh ieu. Kurang ajar nu baleng sih. Sok. Balad aing ditukang ngaleutkeun teh gaban dalet mang rebu-rebu. Teu sieun aing. Balad aing ditukang tinggalingan si hewong kuat awah deui. Wani ka aing, mah kitu wani, kan? Kan? Aya naon cepot? Aya buta. Buta naon? Ting butar man, ting butar di seuran. Ulawak ka di heureuyan. Sae. Da
niratan niratan ngademane upakulingan ran datan niratan ngademane upakulingan ran denira ingkang samya praptaan sahaya nepangkeun kaula panu saking astina ngaran teh panu ari eta nu tukang ieu teh sarsamana sarua ieu panu ieu kadas itu kurap eta mah panu atau si teh panyakit teh teh kan bade nyulik kuntina librata teh kan rek naon bade nyulik dewi kuntina librata teh kurang ajar denawa kaula ulah nyen pucuk tigirang jeung kaula jadi ieu geuningan calon si kuntina librata salah aing kalah kalah pawijil ti cungap satria kaula ulah loba carita siapa kali kepung waktu buaya mangap ayo coba coba kurang ajar ayo maju kodok kumaha enak orang ah selamatkan bapak kumaha selamatkan bapak udah yakin bapak Semarti bakal diincer itu kubalar-balar buta di lobaan pisan bisi bapak Semarti disangka makhluk pinguin darah ditewak teh. Ayo atuh arikin orang bantuan dunungan ayo walah ieu buta tingali huntu nepi ka jiga pager kacamatan kieu walah wis tetes rasa pokre wah hasare ta ha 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 sok aing geus apa mani teh baladna si sa pati salti monra sok teh sangarepan aing monas kurang ajar nyiup wop ampun nyiup tus tus sok nyiup tus ngobrol aing dicipok nyeri hati aing dicipok dikawin hante sok welah gampang kemangke kawinmu. Woi, jas, woi, yuk, ga, upia, sok, maju, sok. Woi, jas, sok, maju, upia, kabut, yuk. Ya Allah, ampun jabat sok mesejen deui maju. Dia balad tam-tam si panu yakin satria nu pinilih tani awas mentam monur barisan paling belharap kaula nu bakal nyang kalak si panu sa balad-balad ayo dulur mundur dulur mundur ay haling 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 ay nu bakal maju
panuk kaula nung kaula ngenalkeun aing pati salti monrat tidak gara bata merah coba-coba gara tungkul kana jukut tangga kana sarapan jam ini diperagat jawa coba-coba wait is pedih beak wap is yuk tuh woy yes Yesus, yuk, modal, ajar modal, yuk, Yesus, Tuhan, pan ampun. Barang ningali pati sloti mondra, nyeta, temanga puliah kayaan. Pasukan denawa anu nyumput tina rungkun-rungkun tina waktos etah laluncatan patinggala jelong kalawan samapta kupakarang si kepedang tamsir gara belican rasa panalipung balad-balad ayo kepung wakul buaya mangap tewak woi jang bejakun kasih cepot bejakun. Jangan dekat deket. Pasukan buta beki loba ya tilu. Benernya loba tilu situ teh. Tilu teh komandanna unggul. Anu bieu ka syuting teh komandanna unggul. Tilu regun. Prajuritna mah di kolong panggung. Cilaka agan. Awas dawala urusan kaula munur jaga bapa maneh. Siap. Penerahkan ningali kaget penerah ya kan ningali kang samian denera samia pa ada ngalaga kaget penerahan ningali kaget denira ingkang saamia prapta denawa-denawa ingkang samakta kupakarang denawa-denawa ingkang saamia samapta para denawa ingsun durung terima kalah rasa kenaka dijaya kula kurang ajar lajeng dina waktos ieu Raden Pandu maksad bade ngaluarkeun pusaka panah sakti anu ieu panah teu tiasa nyiptakeun angin anu kacida rongkahna rasakin kurang ajar ia pusaka panah kaula lan sastra jinga lan agan mani pabelitnya gan pabelit tadi leweng itu wayah nih sete kena ya udah bukan mengeluh aku mah udah biasa jangankan beberes begini bok juga dipanggul udah biasa itu matang iya gak apa-apa itu kan proses cek apa oke mau menang berah munti perih ayo kamar gening perih ke keset peso langsung menang doorpress duh agan itu naun agan iya teh panah semuanya tusuk gigi badai kumoy teh geningan denawa teh lain hiji lain dua tapi tingali
laluncatan tina rungkun-rungkun jeung saliara. Tangtos, tangtos. Ieu pusaka teh bisa ngadatangkeun angin. Hebat. Hebat. Sami sareng abdi pusaka benten sakedi. Nu agan ngadatangkeun angin, nu abdi ngadatangkeun angin tahu. Nya anagan sok atuh kadinya doakeun ku abdi. Tu geuning, pusaka candi hiberkeun angin tos aya. Lain eta melain angin ciptaan kaula, oh sanes. Ciptaan Doel Sumang namanya. Duh, nah eta mah lagu atuh wios weh dah humoris abdi. Ah, geus meunang meunang ya abdi heureuy teh. Abang-abang terame. Penastiker sayang dumampara. Dina waktos ieu Raden Panu mentangkeun pusaka panas sakti ka awang-awang anu maksad bade nyiptakeun angin puyuh limpungan topan barat taliwala. Saciduhing metu saucap inya tawarusa durung winara. Dina waktos eta leungit pusaka panah ngadak-ngadak datang angin puyuh lilimbungan topan barat taliwawang. Bumi goncang ganjing langit kelap-kelap katerlir kencaling alis barang risang mawe gantrung barang kaduwukir moyat mayit. Dina waktos eta waladia balad tamtama denawati nagara Batamera kacanaku angin anu ngidul ngalir ngetan ngulon paburantak sapisan. Wala dia balad tam-tama lompat deui. Angin! Allah! Tawat! Angin! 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 Hebatnya Gusti Pandu. Cacakan tara atraksi eta di karaton. Wala dia balad tamtama denawa nepi ka paburi saat eta ku angin. Nu ngidul nu ngalir nu ngulon nu eta nu didinya wae aya muntang na tiang listrik. Agan kumaha dawala tingali buta-buta tos kacana ku angin. Tuluy naon deui maneh hayang kabawa ku angin. Tata cekap masuk angin di atas cekap abdi mah. Ieu maksudna bilih ka bujang kaleuran teuing. Hayu urang teraskeun lalampahan ka Mandura. Ya hayu atuh Kakang Semar. Amuing nya. Cepet dawala di tukang yang lempangna bapa keueung yang. Hayu urang tulikeun lalampahan. Hayu ayo. Naon? Hayu. Keling lupa dompet buta maruragan euy. Aya HP sia rupa ieu. Lumayan. Heuh, ayo. Toyam mijil saking prawewang tinalangan. Ya ampe Girina Sekar Pinuji, ya Sekar Pinuji, lumut jebat kasturi lawan. Banglus lakuna kebat lampahna Raden Pandu nu parantos ngusir sedanten waladia balad tamtama denawa. Tunda lampah eta kacarios di alun-alun nagara Mandura Harja dina dinten ka 18 Saemara. Kacarios dina dinten ka 20 Saemara. Dina wanci janari leutik Dewi Kunti nali berata
ketayepan kabur tika putren. Ngagejlik ini tanpa pamit lumampah tanpa bebeja. Ngaleos tanpa permios. Daya nunangenan tika rato nagara manura. Ari nu ngajantenkeun marga sareng lantaran Dewi Kunti nalibratan ngantunkeun karaton. Nyeta Dewi Kunti nalibrata teh kakandungan parantos 8 sasih lamina. Bari jeung teu puguh usaha pamegetna nu kagungan ieu padamelan. Nanging dilalah kersaning Allah dina waktos eta kastrandogian ingkang guru Pandita tanpa serana kakasih Resi Druasa. Nyeta di satengah hingala sepandawasa. Toba teing. Ampun teing tulungan kula tulungan. Kanca. Asawawuh kaula kana sorana. Da yakin moal bisa dibohongan ieu ceuli eta teh murid kaula. Tobat teuing ampun nyeri. Nyai. Nyai. Kunti nalibrata. Tobat teuing ama. Alah nyaan murid kaula. Kunaon nyai? Ama tulungan ampun. Yap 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 kadieu geulis. Kadieu nyai kadieu kadieu. Ampun kaula nu dedeh teh. Pateng tulungan ama nyeri tulungan kek lanan linggih linggih. Ageman jalma utami pinasti ma salamet diri mo ayam ma nyisi kudi pinasti ma pinasti salametiri mo aya nu nyisi kudi mo aya ma nyisi kudi.
nu tatu matak nu gana teu kaurek tu manina tawae meunang musibah teu weleh meunang musibah kumaha sifat manusia iraha sok kenge musibah sasara mugi sing aya panyinglar mugi sing aya panyinglar mungguh nu punjul ku elamu pangarati tara arah jasubah gunungan sanajan pinanggi pasti kena dihin pinas timapak bayak kena lara ya wis kena dihin pinas timapak bayak kena lara ya kena lara ing Rasidrua sakaget sakalangkung-langkung barang ningali Dewi Kunti Naliberata dina wanci janari leutik parantos dugi ka alas Pandawasa kalayan kaget ningali yen Dewi Kunti Naliberata nandangan kanyerin luar biasa nyuh dina pangkonan ingkang guru itu kaya anana desa tengah ing alas beringganding acala punirah ngandika kawedaling lisan mekaten pengandikane pun hidup nyai anak king, anak kula Kunti, dasana jan murid tapi kaula magis asa ka anak teu asa jeung jiga. Nyai Kunti Naliberata. Tobat teuing amah. Kunaon nyai? Kunaon ieu teh wanci janari leutik bet ku kurumuyan ka leuweung. Bari jeung tong boro-boro dina wanci kieu geuning dina wanci biasa ge hidup teh teu weleh kekep ku para pengawal prajurit jeung oge dayang-dayang oge emban-emban karaton budang nyai jelaskeun ka ama aya naon tempat teuing tulungan kaulanmu nulungan teh kudu jelas tulunganeunana sok caritakeun heula kronologis kajadianna. Duduk perkara anak kudu jelas heula. Sangkan dimenangke kaula nengan solusi teh bakal gampang jeung moal hese. Yap, cengkat heula nyai. Tobat teuing ampun Kangjeng Rama. Kunaon nyai? Bu. Jeung eta beuteung nepi ka beukah kitu.
Kunaon ieu teh Nyai? Ampun nyeri amat. Palangsia. Tapi goreng di mun kura kaula boga prasangka nu goreng. Nu kurang hade. Keur teh ieu teh anak kaula murid kaula sarua jeung geus kaula teh ngadoakeun nu teu hade. Nyai kuntinali berata. Kunaon Nyai? Ampun teuing kaula nun rumaos lepat Kangjeng Rama. Salah teh salah palebah mana? Salah naon ieu teh kudu jelas. Rumaos kaula teh parantos ngalanggar kana sumpah waktu sarita. Waktos Kangjeng Rama ngawirinkeun ye elmu. Saur ama geningan nurunkeun kecapa mali yen eta elmu teh teu beunang diwiridkeun dina wanci siang komo bari jeung di luar. Ai saur ama teh pamali nya ti dinya putra teh ngaraos panasaran naon hartosna pamali. Ku putra teh dipecahkan dipapatkeun eta elmu teh di luar bari jeung dina wanci siang. Hieu geningan melengkung bekas nyalahan kaula nu. Aduh. Pijar meneng. Meneng Gusti peteng ya tinira. Jar meneng-meneng lara Gusti peteng atinira atinira lawan leur kalimpudan mega budara awuran mega putih asalin sumabda Presidrua sasakdapan boten wangsul marganipun peteng penggalih nyaur salabeting kolbu nyarita salabeting wardaya boten kawedaling lisan. Kaget para ngadangu ya kasyauran Dewi Kuntinali Brata. Ras emut kana waktu sarita waktu kawirikin ya ilmu kanu janten muridna. Gunirahangan di kakawadaling lisan mekaten pengantikane pun topat teing kitu kaulan dedeh teing Nyai. Padahal lamun hidup nurut ka ama moal aya kajadian sarupa kieu ceuk ama pamali pamali. Tapi lamun dibalikeun kana kasalahan ama tangtu kasalahan ama teu nerangkeun teu ngajelaskeun teu mesek naon eta pamali teh sabenerna lamun elmu dipentangkeun atau dipapatkan di luar bari jeung tiburan. Eta naon kaula nun dugi ka kieu ampun. Heug da geus bongan ayeuna mah. Da geus kajadian nasi geus jadi bubur. Geus kagok borontok kapalang nya carambah. Yen sabenerna eta elmu lamun dipapatkeun di luar bari jeung ti beurang. Bujeng hingga raja-raja di satatar media desa sabeulah dunya. Dewa nu aya di sawarga manik loka bakal katarik birahi kapentang asmaragama ku hidep. Bakal katarik kataji ka pati-pati. Eta beuteung teh geus sabaraha bulan. Kirang langkung tos ayeuna sasihna kaula nun geus 8 bulan dawuh ti malon tos karaos nyeri cangkeng tos karasa panas bari jeung rocop kaula nun ieu channel di kalapaan
ngajendol uwe bapaan saha lalaki na nyai tobat teuing nu ka saha kaulanun. Aduh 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 kabomohan geuning cilaka kaula bakal kasalahkeun ku raja Mandura. Sabab yakin hidup teh sakulna jadi suri toladan, jadi picontoeun pikeun kaum generasi muda nonoman-nonoman wae di Mandura. Salaku anak raja tapi buktina melengkung bekasnya lahan. Aya kadua jadi contoh nu hade saha ieu lalakina. Nyaan nyai teu apa? Teu terang kaulanun ampun ah nyeri ameh. Ulawak ka dikaluarkeun eta jabang bayi. Rapetkeun heula eta pingping tahan sakuat tenaga ku otot beuteung. Ampun aduh nyeri ampun teuing ameh. Tahan nyai tahan. Tahan ka dieu. Ampun ameh. Tahan. Ah! Ampun nyeri ameh. Ewih kuntinali brata awahing nahan kanyeri nu luar biasa nyaeta reaksi tina jabang bayi anu maksa palai kaluar. Ditahan ku Dewi kuntinali brata anu akhirna kapidara dina pangkonan ingkang guru. Aduh cilah inggis jadi korbane kaula ieu anak kaula ketempuhan tayang. Tapi perendene kitu kaula kolot anu bakal tanggung jawabna. Hana caraka data sawala anak cilaka bapa anu kababawa. Kaula bakal ngemat bakal narik saha ieu lalakina. Ti golongan naon eta lalakina? Saha lalakina urang mana? Bakal ditarik dipenta pertanggungan jawab ku kaula. Lajeng iresi druasa meureumkeun socana rep sidakep sinu kutungal mateni babahanan catur dria catur araning opat dria angen-angen sir budi ciptarasa cinanda tiaka mamrat madu gia malaras. Cinanda tiaka mamrat madu gia malaras ngawatek ka cikang linewi. Ya kang linewi saciduhing metu saucap ingat tawarusa durung winara. Alam dunya ngadak-ngadak angkep wek mongkleng buta rata. Deder pater tanpa antara ngegeder kadia papater dedet padet erawati. Daya sanes anu kagungan dosa nanyeta. Batara surya seking suarga loka anu ngatur panon poeti wetan kakulonkeun. Ngatur siang kalayan wengi na. Katariku aci jaya kawi jaya pangmat resi druasa. Hingga tumenak dateng marcapada. Dan nonton dewa-dewa ya pada nonton denera denera samya pada prapta. Dewa-dewa pada nonton deni rasa mia prapta. Ngalaka setengah king marca pada. Ngalaka
maka setengah keng marcapada. Ya ingawan Druasa. Oi. Ngening deh etelila kanca. Saha yetesun kenalkin kaula Batara Surya. Ay. Geningan pangagung semahong arcana maya su semahkula ayahnya dampal salira pangersa dewa nuhun ditarima druasa ayah naon ite kaula tekir dinas kaula tekir gawe husu nyeta ngatur panon poe tiwetan kakulon kin ayina alam dunya ngadak-ngadak angkeup da anjir maksa ngabedol make ilmu nyeta pangemat anu teka tahan ku kaula. Pangapun ten pangeresa dewa kaula pangna ngemat salira teh nu aya patula patalina jeung ieu kajantenan pun anak. Ia teh murid kaula. Lamun teu salah ieu teh putri Mandura. Tugening. Apal ari kalangganan mah geuning. Ieu budak teh keur disaembarakeun. Loba raja mikahayang. Loba narpati nu ka pati-pati kari-kari ieu budak teh kakandungan. Malah lamun aya nu apal ieu budak kakandungan lain ngan saukur diri ieu budak anu wirang. Tapi nama baik Komara jeung wibawa Raja Mandura. Oge warga nagara Mandura bakal luntur ku alatan pagawean anu teu munasabah ieu. Kaula moal rek nanyakeun iraha migawena. Di mana migawena? Make gaya naon migawena? Muarek nanyakeun. Da dewa ge meureun sarua manusa ngan beda pangkatna meureun keur kaancikan ku gingsir jeung ku owah. Nu penting anjeun tanggung jawab kumacarana sangkan ieu budak kaula sabahara sabihari deui. Ieu budak geus teu suci silaka bakal geunjleung ge. Raja anu mihukum budak kaula. Ruasa kula kaula salaku dewa mualan calinci luncat mulang mual udar tina tali gadang mual pati-pati nyekal sini lamun tetang jawab jeung panasna mual pati-pati anclub kawalungan lamun kaula tetang jawab jeung jibergena sing percaya Dewi Kunti Nalibrata masih keneh suci. Ke. Suci palebah mana? Apan ieu budak teh ka kandungan 8 bulan lila na. Sing percaya druasa. Kaula migawena teh lain migawe jiga manusia biasa. Tapi rasa sir dina ati kaula, birahi kaula. Nepi nyaeta kana dirina Kunti Nalibrata teh. Ditepikeun ku cahaya panon poe anu kadituna gulung galang jadi hiji jadi jabang bayi dina rahim Dewi Kunti Nalibrata. Aduh. Jadi ieu budak teh masih suci. Masih original. Masih disegel. Aduh, nya ari masih kene pongpet manuhna tuh. Heulaina naon bisi geus. Aduh. Tapi anger panitia menjabang bayi kudu salamet. Pongpet kudu laksana itu. Dalam menjabang bayi keluar cilaka anger dobrak deui budak timuran. Teu aya nu teu mungkin munguh Gusti nu kagungan urang-urang sadaya. Anu penting urang hayu menekung kayang agung mujasmedi kayang widiwasa.
urang tarekahan, urang penta kanu kagungan urang-urang sadaya. Urusan diijabah jeung henteu lain urusan urang. Urang perdih weh tina ati anu suci nu pinuh ku kaikhlasan, sumerah kalayan pasrah druasa. Oh, timbalan, timba mangga atuh mangga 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 ngiringan, ngiringan, ngiringan. Pina stiker sayang dumampara. Yang Surya meureumkeun socana. Dina waktos eta aya tingali teu ditingali. Aya angseuh teu diangseuh, aya dangu boten didangu. Aya ucap boten dipun ucap. Aya rasa teu dirasa. Dina waktos eta menekung Kayang Agung. Mujabrata Kayang Sukma gulung galang neda diijabah. Sapa mulut ing tinrutan, sapa neja ing tinekanan. Kadia malam temerapi ngapi, satlas ing kikir, satedak ing gurinda. Ngadak-ngadak patuangan Dewi Kunti nalibrata kempes sapisan. Nanging tina cepil iya Dewi Kunti, kaluar cahaya hilang kumilan. Cahaya sekarang wang meracah kaya ya sekarang wang cahaya kilang kumilang cahaya nirak kilang kumilang. Cahaya sekaring wang cahaya ilang gumilang cahaya papat warnane putih kuning abang abang ireng putih kuning abang ireng. Ia pada manungan tacan leuwit kaajaiban anu kahiji cahaya opat warnana putih kuning abang ireng gulung galang jadi hiji. Dina waktos eta ngajang gelek dadia cabang bayi lalaki kaayaan asa cep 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 kasep cep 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 anak ing anak ame lalaki gening ruasa amuing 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 meunang hayang ieu budak meunang hayang mun nya teh ieu ngajodo jeung Batara Surya kabagjaan turunan urang luhur pangagung lain menak atah-atah lain menak lokal ieu jigana yeuh turunan ti dewa jigana kebang bayi waras tumekaning jati jati tumekaning waras waluya hiji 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 hirup hiji nu hirup hiji kahirupan gulung galang jadi hiji cageur nyai. Lilir-lilir yang merbangun ngimpen sarekali nuran. Lilir-lilir yang merbangun kayang ngimpen sarekali nuran. Sarene amung salenyapan. Teuing ama geuningan tos teu nyeri deui. Moal. Nyeri sot teh mimitina. Soalna pinuh ku ka hariwang. Pinuh ku ka salempang. Tapi ayeuna mah geuningan geus. Banglas geus salameut. Kahormatan anjeun can kaganggu.
jeung eta jabang bayi salamet nyai. Pek geura bikeun eta rejeki budak. Eta nu nyangheuna pindareup teh geura bikeun ka budak. Untina Librata. Tobat. Aduh, keningan pangersa dewa. Sembah kapihatur kaula nun. Sembah Hong Arcana Maya dewa. Bagja kamayangan Kunti tingali ijabang bayi. Ieu teh hasil ka asih buah kanyaah galeuh ka deudeuh urang duaan. Sanajan ngan saukur ngaliwatan srangenge cahaya panon poe ukur sakolepat ngasawangan kaula teu pernah ngarandapan sakumaha mistina tapi yakin ieu teh anak urang duaan dawuh ti malan kaula nun eta teh pamaget atanapi istri lalaki anak kaula amuing saha pingaranin eta budak teh kaula nun. Saha kaulanun pingaranan ieu jabang bayi kuru utang itung heula itu ayeuna teh poe naon teh poe rebo mah kudu tinahana cara kadata tinata ausna kumaha lamun Tarwin piraku putra Mas Bangbang Tarwin mari amah sok keur teh kamalinaan abong-abong keur kengeng kabunga. Atara pitar medi entong sok jadi bandar motor. Mangga nyangakeun ka nu ngayuga na we bade saha jenengana. Sabab ieu budak teh kaluarna lain tina marga suta. Marga jalan suta anak lain tina jalan pi anakeun anjeun. Tapi ieu budak teh kaluarna tina ceuli mangrupa cahaya. Jadi ieu budak teh bakal dibere ngaran ku kaula teh karna. Karna kardun. Aduh. Karna. Ari karna teh hartosna artina ceuli. Atuh panginten ieu teh putra Mas Bangbang ceuli. Atau putra Mas Bangbang rembing panginten itunya. Ulah. Keneh da anak kaula atawa ngaranna Surya Putra. Surya Putra. Nah, haji ge soru motor deui wae. Surya kitu mah. Surya Putra bin Lising. Bau ditaji ka temenet. Geura pikanya aku anjeun Kunti didik atik ieu budak. Ulah ningali kana proses ayana ieu budak. Tapi ti ayeuna kahareup ieu budak sing muka lambaran anu anyar pinuku atikan didikan rohani jeung jasmani. Ulah sina gede hulu. Ulah sina asa aing. Dawuh timbalan kaula nun. Brah, geura candak ka nyai. Yap, ka dieu anak king anak ibu karna. Surya Putra ka dieu cu anak ibu. Brah, kasep ama mualami. Amarek miang nikah sawarga usaba bisi katohian. Ieu panon poe ngadak-ngadak angkeup ama deuk mulang ka sawarga. Yap ka dieu kaula nun. Yap ka dieu. Kajadian nepi ka aheng gieu kanca teu leupas tina kudrat jeung irodat pangeran. Ngan bisa neureuy ciduh we kaula. Ngan bati emwe kaula. Nyai aman. Sare eta teh. Tingali ngagebrak kieu. Bu capek meureunna. Kubrag ka dunya teh tangtu. Urang wadahan heula atuh dina tempat anu tangtu aya kandaga beulah ditu urang sarekeun. Unyuk sumangga kaula nun. Ame teu cangkeul ongko.
Sok geura sakolakeun eta budak da kumaha pergaulan budak mah sok. Sina bergaul jeung nu hade, ameh buahna hade. Bergaul jeung ustad minimal bisa ngaji. Bergaul jeung seniman minimal bisa nyanyi. Omat tong sina bergaul jeung maung. Bisa-bisa dihakan jilaka budak teh. Mama mani horoy wae bungah boga incu. Tekuat hayang mawa incu ulin ka posyandu. Ditimbang ya. Ditimbang tulimun hargana keur mahal tuluy dijual. Puguh da cau. Nah, kabina-bina teuing tingali ama biwira mani jeding. Nya itu bakal loba awe nu kapelet kateh. Ngan sing jangkung awak ratong betekok karunya. Hese usik lainan naon. Ulah juga si kinangka teuing. Bapak dalang si kinangka teh pan ieu. Mungkin mah. Merekna sakieu urang eueuh dibahan ieu teh beak. Tobat teuing kaulanun. Ayeuna mah geus beres salamet. Salam ka tuang rama, ka tuang ibu, ka tuang raka, ka tuang rai, ka saraya kula wedet ka ratun. Didoakeun hidup sing meunang jodoh nu patotos ayeuna amadeuk mulang deui. Hatur nuhun kaulanun karena incu Eyang. Sok didoakeun bageur Eyangan bisa jajab nepi ka dipek. Wejar meneng-meneng lara yaden ati nira saweng rawit katewengan ya kate katon pawarsa ya katon pawarsa sadikantun ku Resi Druasa Dewi Kunti Nalibrata bingung nutaya papadana munur jungkrang maju jungkrang kitu lain kia lain kitu salah kia salah lir ibarat buah si malakama dituang ibu nu bakal perlayak teu dituang bapak nu bakal perlayak kitu kaayaan buah si malakama kitu lain kieu lain dicanak da ieu teh puguh teu acan kagungan caroge tada teuing bakal genjleungna nagara Manduraharja kari-kari ieu putri disayembarakeun tapi mulih ka nagara kaayaan nyandak murang kalih jabang bayi tapi pamit teu dicandak oge kumaha da yakin ieu teh ingkang putra anu nyata dina emutan Dewi Kunti Nalibrata dina waktos ieu awor taya papadana antara kanyaah jeung kawirang antara kaasih sareng kaingis nanging jati kasilih ku junti manusa kasilih ku setan tibatan wiwirang ka nagara wiwirang kanu janten ibu rama wiwirang kanggo masyarakat Mandura Dewi Kunti Nalibrata dina waktos eta leungit rasa asih ilang rasanya iya jabang bayi anu kulem ngagebra namai ngalindur sakedap maksa dipalidkeun nyeta kawalungan yamuna anu cain anu jumpal-umpalan tobat teuing karena ibu teh bingung rek dibantun ka nagara tada teuing ngeunjleungna tapi teu dibantun na hidup teh putra ibu anak ibu duh wayahna Raden hidup nuju kulem dina kandaga ngagebra kieu wayahna kui budak dipalidkeun kasep wayang me Musik
Jabang bayi karena ngangkleng dina kandaga. Kandaga ngangkleng tigirang kahilirkeun. Dijajapkeun paneuteup anu kosong ti ingkang ibu anu teu daya teu upaya. Kanyaah parantos ilang kaganti ku rasa hariwang anu akhirna tega ikhlas bibilasan. Malidkeun nu janten buah kanyaah galeuh kadeudeuh hasil kaasih sareng Dewa Surya. Jabang bayi kula magebra nanging barang ka tengah kagejligeun ku ombak. Atuh kandagana ti dagor kana batu nu rada ageung hingga jabang bayi ngoceak lilir sapisan. Tobat deui. Karena anak ibu dadas teuing Raden tapi da kumaha rek ditulungan da walungan teh jero. Karena ya wis kena dikin pinasti mapak bayak kena lara tumungku. Karena hampura ibu Raden ibu tanya lain ibu tekarunya karena tapi dah ibu masih kena lelengohan can moga salaki catadina tapi ayana hidup kekoceakan di tengah sagara. Ampun Gusti, ampun tan abdi Gusti. Telepat pun anak Pak Gusti abdi anu salah Gusti. Nitip pun anak Gusti. Karena takdir terbenang dipungki, takdir terbenang dipungkir, kadar terbenang disinglar, pasti nganti dina diri. Ampura ibu Raden. Nitipun anak Gusti, nitipun anak. Karena takdir terbenang dipungkir, kadar terbenang disinglar, pasti nganti kena diri. Kurang bakal akaran dapat mangsana kadar tumiba. Dewi Kunti Nalibrata, sanajan ngajerit meratan langit ngoceak meratan jagat, kaduhung sagede gunung hanjakah saampar jagat. Dalah dikumaha jabang bayi parantos kacanda kucai walungan Yamuna. Dewi Kunti Nalibrata mulih ka nagara kalawan tiasa diboyong ku Raden Pandu putra mahkota Astina. Kalawan ieu jabang bayi karena miturut caturanga kapendak ku saurang kusir ti nagara Astina anu kakasih nyaeta Bapa Radi. Kalawan diatik dididik janten pamuda satria pinilih tanding, kalawan dipasihan jenengan Bang Bang Aradea.
kalayan isuk jaganing pageto baka jadi sinatria pinilih tanding. Dijungjung lungguh diangkat derajat ku para Kurawa jantan adipati di Awangga kalawan gelar adipati Karna. Sakieu lalampahan Karna lahir kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang Sigotaka.